Sing inget cu, isuk jaganing geto bakal aya kareta tanpa kuda, parahu ngangleng di luhur mega. Ka pasar geus teu kudu ngalengkah, cai leungit weningna caringin kari tunggulna. Sawah jeung huma ngan kari carita, barudak satepak geus baroga anak. Zina jeung fitnah geus melayabah, nu bener disalahkeun, nu salah dianggap lumrah. Kabohongan geus jadi kebiasaan, kajujuran geus eueuh laratan. Nu jahat ngajabat, nu suci dibaruhi. Kade tong heran, mun jaman geus kitu, angguran mah pageuhan iman bisi kabawakeun edan.